Kain Nabi di makam kena di mana? Di Mekah. Di Madinah. Ramana teh Raden Abdullah. Ibuna Siti Aminah. Lahirna teh 12 Agus. Rabiul Awal RT ari mah. Hanteum bae Agustusan sieu mah. Baheulana rada tibeubeut nyeuna cenah. Keur budakna salah adonan. Nyeuna di dapur mah tak ciga kompor sieu mah. Mau makan teringat padamu, mau minum mau tidur kasihku itu lain oh ranaku cuma RT itu bekirana cik RT ada ici di cipenggui Allah Akbar asupkan mayit kan yang lahan supaya mayit terhudang deui. Allah Akbar, Allah Akbar. Jauh-jauh karena takbiran. Kalau ki gering urus, tapi tetap muludan begitu. Masalah ki gering kalau kadi potongan jepret. Status ke nuju ngaji bering. Saya kenap dekoin. Mas jual mobil dua, tukang motor dua, tukang gelang dua, salah dua. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim الذين آمنوا به وعاجروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون
Waqala aidan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Qala nabiyuna wa maulana Muhammad man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Qala ibnu Malik wa bi ikhtiyarin la yaji'al munfasil idza ta'atta ayyazi'al muttasil. Innal ahsanal kalam kalamullah wa antakul qura kalimatu taqwa wa khairul huda huda nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul billah millata Ibrahim alaihi salam. Yang saya hormati, yang saya banggakan para panitia penyelenggara peringatan maulid yang diselenggarakan di Masjid Jami Babus Salam. Mugia sadayana masyarakat santri anu ngagungkeun nu hadir kana ieu acara sadayana barokah dunia akhirat. Amin. Khusus dulur-dulur pribados, para kiai, para sesepuh, para asatid, para pimpinan pondok pesantren. Nu mana mugia guru-guru sadayana sing paranjang yuswa sehat wal afiat. Mugia yeuh haladir nu ngiring partisipasi kana Maulid Nabi usahana sing lancar tur barokah. Amin. Rizkina barokah. Amin. Sing tiasa ka Mekah ka Madinah. Amin. Aya ka Mekah mah teu cukup ku amin. Kudu barengan ku daftar. Da ka Mekah teh kudu make dukungan ti salaki. Ngomeh HP sehingga duh kuota. Amin. Sebab aya nu ngomeh HP tapi kuotana ngahotspot ka babaturan. Jadi hirup teh kudu boga introspeksi. Ku Maulid Nabi, ku isin, ku budi pekerti Kangjeng Nabi. Karumasakeun urang loba do. Sok teh hade jeung dul. Sok teh hade jeung tatang. Mata hirup mah kudu loba dulur. Bekeh duit mah kudu dicek, dicepeng sina ngaji. Dan dicekek atuh. Anu nyararane eta sing panjang umur. Amin. Kamari di Banten nu ngaji nu maot teh anu nyarane. Jadi di dunya mah kabege melaan keur bakal maot. Adunya mahadundil balwa. Ari dunya teh sok Ibnu Athaillah tempatna ujian. Lamun teu aya jungjunan laula kalaula kalam makhlaqul aflak. Ieu dunya mah didamel ku Allah lamun aya Kanjeng Nabi. Di dunya mah tempat ujian. Lamun aya sautak seutik ceuk Ibnu Mas'ud dina hikam eta teh bonus ti Allah. Jadi lamun aya ngeunah lain meunang urang. Aya kasenang lain meunang urang, meunang kahadean kolot urang baheula. Kolot baheula mah puasa, tirak, wirid, namatkeun Qur'an. Ari urang mah hirupna katingali ciga bos, tapi hirupna mah loba hulang-hulang ngeceuk. Naon loba hutang eta? Da jelema mah teu leupas dina nganyuk ceuk. Naon ngaji? Mata ngaji ge hayang du. Doa nu diijabah. Saha hayang duit. Maka termotivasi di mana hirup urang hoyong barokah, maka ulah eureun ngaji. Kudu milih guru, kudu milih pasantren. Karena di sini aya pangaresa ajengan alumni, sami sareng alumni ayeuna sareng pribados kampus di Jawa. Kantos di Sukabumi, kantos ka Banten. Alhamdulillah. Tah ieu murid-muridna ya. Ieu santri-santri pejuang-pejuang Kanjeng Nabi. Tepuk tangan untuk santri. Geus kompanyang teuing.
Mata kehirup di alam dunia mah ceuk kudu milih guru, kudu nyaka santri, jalma nyaka santri. Lamun jalma nyaka santri eta jalma minimal ke maot aya nu ngadongakeun. Lamun mun nyantu buka budak geulis opat, nu hiji ka TNI, nu hiji ka polisi, nu hiji ka pejabat, nu hiji mah ka santri, mah ceuk maot aya nu ngadongakeun. Ini masuk matre indungna. Neng doka santri, santri mah budug. Sebab ustadna ge bu bunga sih budug. Ustaz nyebut budug. Budug-budug oge nge. Ngereya ngaji. Ngereya nge budug ngenah. Cek Ibnu Malik bin Alfiyah. Wa fi ikhtiyarillah yaji'al munfasil idza ta'ata yaji'al mutasil. Nu paling penting mah milih guru. Guru boga guru, milih kiai. Pasantren nu deket, ajengan nu deket, muliakeun. Lain dia mah ngaguru teh kana kitab al YouTube jeung al Google. Jadi nu mukaanna ge al Geloi. Jadi nu nuturkeunna ge asa stresi. Jadi jamaahna ge barau ta. Taneuh. Tanamkan masa dini anak Anda cinta nabi, cinta wali, cinta kiai, cinta santri, cinta bumi pertiwi. Karena Indonesia merdeka berkah doa santri. Tepuk tangan untuk santri. Kunaon akang ngabela santri? Sabab akangnya baheula nama Bu Bunga. Budug-budug pisan. Hiji teh mane ngahina ka urang. Dua kali deui aing ngabela santri. Jamul asanid itu penting. Kumpulan sanad guru teh penting 14 pan ilmu sanadna guru aya. Anu min jami'i mu'allifil kutub wa syarriha wa musannif ya ilaman azazana ilal muntah. Kudu aya sanad guru. Ari ngaji, ari aina ngaji mah minimal urang bisa milih. Lain nyinyi luar ramean ibadah teh. Da ibadah salat apapun lamun teu make ilmu mah latuk balu wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latuk balu. Mali tarima ku Allah. Rek ngaji jang tah kieu rapi. Kopea kos kieu kos akang. Tek ngaji mah. Ya. Tek dagang salaki meh payu tak kopean teh kieukeun tah kitu. Tah mah kopean dagang dieu. Jadi jelema mareuli kabeh. Mah kieu kopean ge teu kanjing sok kitu. Nu tadi narek 5000 jadi 500000. Ledeng dek. Atuh tukang gaple kopean teh kieu ka hareup. Palak genep pae, palak genep pae. Mata nu panggeulana gaple, mah tukang gaple. Paehna panggeulana da gapleh wae. Rek dap aina urang lamun rek apel nya, rek apel ulah make sorban, simpen sorban teh ku urang teh kieu. Apel mah simpen da urang hayang jodoh. Kopeah simpen heula kieu tah kieu. Ieu apel kieu. Jadi waja'alu bila gotal kalami tiba ka hobi muktadal maqam. Kudu muktadal maqam. Nanaon oge. Guna nilaan hareudah. Da ngaji dieu mah hareu. Hareurieun sih teh. Da hayang berkah ngaji, hayang tenang ngaji, obat bingung ngaji, obat susah ngaji, gelisah ngaji, para rusi ngaji, galau ngaji, putus cinta ngaji, sakit leungit ilungit ngaji terus. Alhamdulillah. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Iya nya ngadoa anak ieu angkat tangana. Ulah ka ariyeu maneh teh. Eta mah jelas setruk sedaya. Aing ngadoa teh ngangkat tangan, lain ieu. Pokona anu teu ngangkat tangan bu kelek saumur-umur. Pesan sing ieu ngaos teh penting teuing karena pribados aya nya aya jadwal ka Ciwidey sareng ka Karawang. Jadi aing ngaji teh kuduna mah ulah loba teuing sambutan. Ya. Sok pusing eta teh, Cok.
Jadi kalau saat nanti lo bahu ulang-ulang aja. Ya, gitu. Lo kayak keharapna bisa ngonang deh atau gitu. Hari ayah atau gitu. Sok bareng assalamualaikum ya Nabi. Cintari assalamualaikum. Junjunan basyarun lakal basyar. Junjunan teh manusia, tapi manusia bukan sembarang manusia yang sangat luar biasa. Beda kelasna. Walaupun Nabi akhir zaman, tapi nukolot Nabi Rasul ayeuna Gusti damel ku Allah ti payun, hormat ka Kanjeng Nabi besar Muhammad. Saksanaos Nabi Yuswa naanom, Nabi Yuswa akhir zaman, Nabi akhir zaman, tapi Nabi Musa sampai hoyong diangkat umat Nabi besar Muhammad. Allah nu berkehendak. Tingali di polisi, mangkat Polres, di Polda, ayeuna mah ngarorak keneh tos jadi Polda, tos jadi ayeuna ketua Polres. Tapi eta nu karolot hormat we, da kadunungan da pangkatna be. Sok sanaos ngora, sok sanaos santri kecil-kecil, tapi hatinya ini generasi-generasi ayeuna para kiai. Tepuk tangan untuk santri. Kudu dihargaan santri mah eceuk, sarena ge ibadah. Mata pangeunaheunana ibadah mah di masjid bisa barisa sasarengan eceuk. Mohon saya ke kolor mandi imah betul. Masjid urang deket jadi datang, masjid deket terdatang, kapasantren deket datang terdatang, salah. Kuduna samemek kanu jauh, kapasantren deket telah, kamasjid deket telah makmurkan. Bapak-bapak sina rajin sholat berjamaah, tepuk tangan udah sok rajin sholat berjamaah. Ibu-ibu teh ari ayeuna ka Al Jabar di masjid, ayeuna Al Jabar di Gede Bage di Bandung didatangan, ari masjid deukeut tara didatangan, ari wali-wali anu deukeut tara dijarahan, ayeuna Syekh Faqih Ibrahim, Syekh Wanafri, seueur wali di Majalengka anu mastur banyak, bahkan itu pejuang Islam tara dijarahan. Tapi ari nu jauh anu geus beusan,
ka pamijahan, ka dituna teh lain jarah ngadon meuli cantaleng. Ka Banten ngadon meuli peuteuy jeung asin jama roti. Tapi saya bangga di sini kepala desanya, bapak lurahnya adalah bapak lurah nu rajin ngaji. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Tak kudu dipilih nu kitu teh. Lurah anu naon nu daek ngaji, anu hormat ka kiai. Da lurah mah kudu loba duit. Lurah teh kudu loba duit. Dukungan sih. Dina surat Al-A'raf ayat 157 jalma-jalma nu bakal bekerja dunia akhirat anu ulaika humul muflihun aya opat hiji falladzina amanu bihi jalma anu iman ari iman teu gampang iman ka nabi teh kana muludan teh anu resep aya nu henteu kadang iman urang itu kadang naik kadang tuh. Lamun keur naek-naek teh mun keur turun tuh. Seperti urang gede leh. Gede leho bener. Eta nonton leho teu ngucur. Diantep mah ngucur we terus. Kadang disusut eueuh batur mah kadang-kadang dilap. Dilap aja. Nya leho dilamot sih. Lamun salaki kudu loba diken. Dikendalikeun nafsuna. Dikenyot. Memperingati wa innaka ala hulukin azim memperingati akhlak nabi isin urang ngayakeun ayeuna model kieu tiap tahun tapi kalakuan teu robah rob matak dijawab geusan di farfa bi dhamin wan siban fathan wa jur kasran ka zikrullahi abdan hamba Allah jalma nu teu daek ngaji teh ngaco nu teu daek maulid nabi ngaco nu teu deukeut jeung kiai ngaco mata titah mah santren teh supaya tina ngaco jadi ngaca tina ngaci jadi ilmu padi nu tadina urang aya apa minimal apa rofa apa nasab apa jr apa jajem supaya naon kasron ka zikrullah abdu yasun hamba Allah anu nyeurkeun dikir ka Allah lahir nabi malaikat bergemuruh nabi dan rasul mendatangi ibunda Aminah apa yang dibaca dari tanggal 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal ibunda Aminah didatangi oleh para nabi dan para rasul saking bahagianya tasbihan wa tahmidan wa tahlilan wa tamjidan wa istighfar semua bertasbih saking bahagia lahirnya baginda nabi besar Muhammad sampai Ka'bah bergerak 3 kali bersujud kepada Allah sampai ayna paman nabi yang ingkar pun Abu Lahab itu sampai menyebutkan merdeka Muhammad itu ayna seorang hamba cahaya dimerdekakan sehingga ayah dispensasi tiap hari Senin Abu Lahab itu ibu mendapatkan dispensasi tiap malam Senin bisa ngaleket ayina cai tina curuk na ayina sendiri ini berkah apa? Berkah mengagungkan lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi cai cur cor binatang nu tadina teu ngajuru jadi ngaju nu tadina ayina loba berhala jadi alalan ini lalancur. Kenapa? Karena lahirnya baginda Nabi besar Muhammad. Apa yang dibaca? Subhanallah. Langit dan bumi membaca alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu akbar. Termusuk kurang ayeuna hirup hayang nambahan iman teh kudu digembleng ku pangaos supaya berharga urang nu hina aya hargaan di hadapan Allah. Mata lamun urang naik ngaji di mana ya rezeki subhanallah di mana ya kapusing la haula wala quwata beas naik la haula wala quwata illa billahil aliyil salaki teu balik 7 minggu inna atoina kal kausar mohon innalillahi jadi muludan mah kudu loba sedekah suri ari jalma iman nambahan kae kaera alhaya minal iman ari kaera teh sebagian dina iman sehingga urang saya lamun boga kaera minimal kasalaki sopan salakina jujur tanggung jawab intina lalakina gede kain tanya
naon gede nu kitu ari mana keur naon badag oge ileuleus mah dari teangan-teangan teu urang teh anu ba barokah nambah iman getol iban ayana maulid sing getol maca kur ayana maulid sing getol silaturah salaki daek sholat berjamaah sebelum adzan lalaki geus di masjid tepat waktu nu adana ge RT aya di RT mana RT-na mana RT ngacung aya Pak RT di dia cik mana sina gede RT-na ade Pak RT eta nu ngacung dia gede nya sok gede tepuk tangan untuk Pak RT. Tamat salat, subhanallah, walhamdulillah, walahil. Tepuk tangan, angkat tangan untuk Pak RT, tepuk tangan. Alhamdulillah, angkat tangannya, angkat tangan semuanya, santri. Berzikirlah kepada Allah, jangan lupa mengingat Allah. Berzikirlah kepada Allah, jangan lalai mengingat Allah. Angkat tangan Allah, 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 ya Allah. Santri yang di dalam masjid, angkat tangannya. Sing ngeunaheun ka mana wae. Aku Gitar RT gadinya. Para.
Pun paeh jadi kurebkeun ge sia mah gantung diri. Sia ngaji jadi RT ulah ngabagikeun we BLT. Ngaji di rumah. Panghulana asup surga di antara pejabat dibandingkeun nu luhur. Nu panghulana asup surga TRT. Tepuk tangan untuk Pak RT. Sabab maot nanti heula. Pangripuhna RT mah. Ripuh jadi RT mah. Aya nu maling nu neangan Pak R. KTP kartu keluarga nu can beres diuruskeun Pak R. Dugi ka nu reuneuh ge ku. RT mah paan nganteur ka bidan. Lain tonton naon. Jika nungilu noong weh. Jadi motivasi dengan adanya maulid Nabi, cinta kiai, cinta santri. Dagangnya baheula di ayeuna kieu teh kukurulingan heula. Hayang boga santri 1200 teh teu gampang. Lila ripu heula matak jungjunan difitnah, dihasud, lilolim, dilempari batu sampai berdarah. Nabi dikatakan majnun, majnun dikatakan orang gila. Apakah Nabi marah? Tidak. Kenapa? Itulah akhlak baginda Nabi besar Muhammad. Kafir Quraisy ini membicarakan Nabi Muhammad itu orang gila, Nabi Muhammad itu orang gila. Apakah Nabi marah? Tidak. Itulah keimanannya beda dengan kita. Harus perlu dicontoh kurang. Setiap hari Nabi kasih makan, setiap hari ku Nabi disuapan, setiap hari dikasih minum. Orang buta itu, kafir Quraisy itu dikasih makan, dikasih minum. Apakah Nabi marah? Tidak. Sebelum Nabi meninggal, amanat kepada sahabat, kalau aku nanti meninggal, kamu kasih makan orang itu. Ya Rasulullah, itu orang kafir, enggak apa-apa. Itu akhlak baginda pendidikan Nabi besar Muhammad. Sampai Nabi aina meninggal, Umar bawa makanan. Selalu satu suap udah bisa merasakan kemana orang yang suka ngasih makan saya tiap hari. Sekarang orangnya sudah tidak ada. Siapa namanya? Muhammad. Orang kafir Quraisy yang buta ini langsung spontan pingsan. Sesudah bangun dari pingsannya, orang ini menanyakan apa syarat masuk Islam. Antakula asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Berkah akhlak Nabi, orang ini masuk Islam. Katakade jadi RTT kudu ngajaga 17 Agustus taat sholat 5 waktu. Mau Agustus terus ya Agustusan kira sholatnya tuh kamari 17 Agustusan di Deli Serdang anu ayeuna di Sumatera nu maot teh anu main rebutan maot di Sumedang Abah Kobra main kobra maot khairul umur ausatuha kade dicaringin Bandung ibu-ibu main rebutan menang kulkas menang dispenser isung nariwe buka penyakitan leungit susu sabeulah. Salaki mung sholat, salaki leles mung ngaji, salaki tidak ke masjid. Hasil maulid Nabi, sholat berjamaah. Salaki leles, bere vitamin. Bere su. Susu. Sumanget. Bere sumanget, ini bere susu. Itu di bere susu malah yang ngaji, ngagantel meren terus. Ya mah RT itu bagi susu. Minum kan dia yang susu sih. Aing diganti minum nama ku RT. Aing nu ngomongna RT nu hausna. Sabar hiji bojo. Hiji? Hiji. Rek nikah deui moal. Moal. Oh, san wayang ngeuna tuh. Sabar jeung putra. 7. Jadi muludan teh kudu loba nyieun a. Anak. Amal. Astagfirullahaladzim. Ieu RT kalah ka nyieunan budak.
Nabi teh gaduh sifat anu paling istimewa. Basyarun lakal basyari. Urang mah baheula Ibunda Aminah sawaktos ngandung Rasul Pak RT teu kantos nyiram teu kaos ceri seperti jalmi nu teu ngandung. Itulah bedanya Nabi dengan kita. Basyarun lakal basyari. Tuh Nabi mah dikandung teh teu nyiram. Pan urang mah nya boga pamajikan. Tilu bulan dua bulan teh kuho jeung nyiram. Katanya profesor sirahna botak keukeuh salaki na teh kudu nyocolkeun sangu kana sirah botak. Tetap budak na teh bodoh. Botak. Aya ngompo, atuh ngompo maneh teh. Aya ngompo bebeja ka urang. WC aya ka ditu mun teu ngompo di dinya eueuh ka era. Hiji sifat Nabi teh sihungan. Emangna Kanjeng Nabi teh mau mistah mana sifat Nabi sihungan. Sifat Nabi teh sidik. Ari sidik teh jujur. Di dunia bakal aya gogo. Di dunia bakal loba set. Tam. Berang oge lobaran. Bangga. Astaga. Ranjau kemaksiatan. Aya RT teh kana rana. Rana-rana oge nge. Nge. Udah. Ngeureuyeuh ngaji. Ngeureuyeuh ngaji nih contoh santri-santri Kang Haji Iwan. Tepuk tangan untuk santri-santri. Rana-rana ona. Tidak lulus masyaan wae. Entak lalaki kudu mere contoh. Jalma boga iman mah boga sopan santun. Seperti lalaki kudu lemah lembut. Ulah kasar kanu jadi kapa maji. Ai sebab awewe mah disebut nage makhluk halus. Astagfirullah. Berarti kunti sana. Ieu kunti kuat obak ieu. Tugas awewe mah kudu nyenangkeun salaki. Lalaki ulah semena-mena Rasul oge bae jadi contoh. Rasul antos ngabantos bojo. Gantur ngotos ayeuna nyeuseuh. Rasul gantos ayeuna ngayogikeun sayuran sareng leuteun ka ngobojo. Jadi laki-laki jangan semena-mena bahwa lalaki maju teh lain menang sorangan tapi menang doa pamajikan. Tepuk tangan untuk perempuan. Dan tugas awewe kudu nyenangkeun salaki. Datang salaki kudu ngadang. Ngadangukeun cariosan suami. Lain ngadang kak sih. Salaki geus sieuna dari kitu mah. Si Oco balik ngaji jauh kio. Cuk salaki nanti, wey! Aya bakal kaki dong. Oh.
Ini hadiah kamu Pak RT ya. Uang 50.000. Tepuk tangan untuk Pak RT. Ini kalender pesantren Akang, ada SD sampai kuliah. Jadi Pak RT bisa dek kuliah deh. Gratis tapi lumayan. Kan sarena digawir. Disain kasurupan masyarakat, kasurupan juri, kupoto iya wek gitu kan. Cek juri ngati anjir, dunungan. Juri sesama juri, jangan saling men. Yahuli. Jadi RTG saru ajeng. Jadi orang teh kudu ngukut be. Berkah. Foto ieu teh berkah lain foto beurit. Namun loba beurit kudu ngukut ku. Kucing. Ustaz, ieu mah lain kucing. Ya. Akan sodakoh keur Pak RT. Sodakoh keur beuli beasnya. Beuli beas. Ieu minyak upami aya maemok bangkeriling lagi diawurkeun bainan bumi kitu. Teh pasti tagih teh eta teh nu nagihna teh kesetrum maot. Si eta tangga bawel masyarakat Bedegong bawel oleskeun kan abdi wirna teh. 3 menit teh muruluk di huntu-huntu. Pami leles teh ieu nu handap leles. Kana teh ngageplug jadi lato-lato. Jadi ngaji mah kudu lila zaman ngaji mah. Atuh urang sekolah rutinan-rutinan atuh ka pesantren. Atuh teu nyumbang di atuh datang-datang ka pesantren naon we ngilu-ngilu ngaduk atuh. Jadi naon we bisa sedekah ku ilmu min a'dhamil qurbat, cara yang paling besar di hadapan Allah mengagungkan Nabi itu bisa ku naon ku ngalaksanakeun sedekah. Salat di salat deui. Jadi penting alladzina amanu, jalma iman pasti menang bagja. Dua dina surat Al-A'raf anu jalma anu bakal menang bagja teh Pak RT wa ajaruhu jalmi anu ngagungkeun Kanjeng Nabi. Di zaman Harun Ar-Rasyid aya jalmi tukang tarok, tukang bobok, tukang merosotkeun rok. Pokona mah ieu jalma teh tukang coba cabok. Ieu jelema teh sok tunya tujuh, sok rujak rojok atuh bantuan geus dibere duit teh kalau kuki leuleus sih mah kudu naon kumisna mah alus euy kan aya nu sunatna kalaka dikurun ari ieu diayakeun sunat mah rapi kumis jangot ayakeun sunat eta teh. Sebab dicium kunu kumisan 3 bulan karasa kene. Sok ece. Pernah teu dicium kunu kumisan? Teu pernah? Cobaan ku RT. Di zaman Harun Ar-Rasyid aya jalmi tukang maksi. Tapi kalau selalu datang tanggal 1 Maulid, selalu hadir mengadakan acara Maulid dan selalu rapi memakai wangi-wangian hadir acara Maulid Nabi besar Muhammad. Maka orang ini termimpi semua ulama Basra di kala matinya orang ini diangkat jadi wali Allah, jadi kekasih Allah. Tadi dia Pak RT hirup teh urang kudu husnudon ka batur. Sur Ibnu Athaillah rubbama qada alaika bidanbi fa kana sababan bil wusul. Nu hese mah husnudon ka buka batur. Nu hese mah ulah goreng sangka ka batur. Da can kumuh nu make kerudung, nu make sorban, nu make gamis ieu ge asup ka surga. Mata urang tong sok menjustif batur, maneh sia tukang doraka, maneh sia tukang maksiat, maneh sia tukang mabok, bateuing eta jalma tobat terakhir jadi wusul ila Allah, isuk pake eta jalma leuwih deukeut jeung leuwih deukeut jeung Allah. Mata urang teu meunang goreng sang surokoh rek ngabunuh Nabi. Diangkat jadi kakasih Allah. Khalid bin Walid di pedang terhunus, diangkat jadi ayeuna membela Islam. Siapa lagi? Umar bin Khattab benci Islam tapi mendapat hidayah ti Allah, menjaga Nabi dan menghargai Nabi dan menghargai Islam. Mata kade jadi RT teh kula sok sesorongot. Jadi RT mah kudu lemah, kudu leuleus.
Tuh leleis mah kenaon. Moal bisa gotong royong ayo leleis wae mah. Kali-kali mah jadi RT teh kudu heuh. Miras. Kudu heuh dina agama. Horas, horas atuh setruk RT na mah. Ngaji Maulid Nabi supaya urang deket jeung ka Gusti Allah. Kudu kagegeloan ku Gusti Allah. Seperti urang Epi Tamala dina lagu. Mau makan teringat padamu, mau minum mau tidur. Oh kekasihku itu lain ohranaku, ohranaku. Itu mah RT teh bekirana. Buka tilu wana soruhu naon cenah? Wana soruhu. Wana soruhu. Wana soruhu. Jalmi anu neraskeun perjuangan Kangjeng Nabi, para ulam, para kia, para santri, anu amar ma'ruf nahi mungkar, pelurah ku pangkat, Pak RT ku pangkat, ayeuna nu beunghar ku harta, lapar dieu sia teh kana muludan teh. Hayu mayar dangdut diterbak, wayang golek diterbak, ari ka ajengan nanyakeun heula. Ajengan mah ieu puguh loba santrina, didaharna ge berbarokah keur eujeung. Muludan teh cingnyaan ijalu yauma miladi, jadikan hari kelahiranku seperti datangna hari raya. Teu aya ge diayakeun. Boga doma pencit ayam pencit sapi pencit nu genut mah nu genut kula manis teh doma nu mapegang RT. Dan pulang tadi gitu wana soruhu yang memperjuangkan ngumpulkan dulur ngariung ngariung berjamaah ngayakin maulid nabi, maka nanti dikala mati dia umil kiamah akan disatukan ma'asidikin wa suhadai wa sholihin. Ya jalmi kakasih Allah sadayana bakal lebat ke surga kanjeng nabi besar Muhammad. Man ahya sunnati faqad ahabbani, orang yang menghidupkan ayuna sunnah nabi kayak orang itu cinta ka nabi. Kan cinta ka nabi mah kudu bebeakan. Lamun bisa mah la yu'minu ahadukum cek nabi, tidak termasuk jalma iman. Lamun hatta akuna ahabba ilaihi, kudu leuwih cinta ka nabi mah leuwih ti ka anak, leuwih ti ka jabatan, leuwih ti ka orang tua, leuwih ti ka manusia. Sabab kape nu lain mah moal bisa nyampaatan. Satu yang bisa mencapati adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu boga maksakeun atuh aya cau-cau tur cau-cau atah anu runtuh atuh teteh beuyeum. Muludan mah kudu aya bubu. Bubu ka. Bubuahan. Naon bubu ka? Ajengan teh ngadahar-ngadahar buah atuh. Ngantem aya bubu ka terus. Sambutan terus sia teh lain acara Agustusan ieu mah langsung kada poko atuh maneh teh hau kudu sabilil ihtisor ai santri mah kudu diringkes nanaon teh ulah hantam bisa kada diomongkeun. Jadi RT mah kudu bukti lain loba janji. Tepuk tangan untuk RT. Alhamdulillah. Wana soruhu anu merjuangkeun ayeuna agam. Wa mayu azim fa syaa'irallah. Itu syiar agama Allah. Bahkan nambah takwa kau. Kul bi fadlillahi. Karunia besar. Wa bi rahmatihi. Rahmat besar. Lahirnya baginda Nabi besar Muhammad. Fadidhalika faliyakrahu. Simbarungah. Wa khairu mimma yaj'un. Harta, rumah, jabatan, emas. Hargaan di hadapan Allah. Lamun teu daek ngayakeun Maulid Nabi besar Muhammad. Tah di Cianjur, di Turki anu gempa teh, nu maraot teh nu make gelang jeung nu make emas tah. Tah ieu nu make batu alikieu ieu. Jualan di ayeuna jualan. Heeh, bikeun ka Ustad, bikeun ka
Jangan. Mas jual mobil dua, tukang motor dua, tukang gelang dua, salatin dua. RT Ebel ya. Nyanya tuh bisa laki dijual. Salak itu jurungkan, sina ibad. Begitu. Alhamdulillah. Nah, nah kudu diseurkeun kurang. Sing inget urang teh lauda ubah dosa. Nabi Adam oge ditampi tobat teh lantaran nyender tawasul ka jungjunan. Ngaos ke robana dolak dang ke sana wa ilam takdir lana wa ta'amna lana kunan nami la qadirin. Dari tampi tobatna ku Allah. Bersandarlah, bertawasullah kepada kekasihnya Nabi besar Muhammad SAW. Maka Nabi Adam diterima tobatnya oleh Allah. Tetap penting nak kajian Nabi. Sebab di rajana Nabi dan Rasul adalah kajian Nabi besar Muhammad. Itu kurangnya mau teh mata kayak gen bulu danda yang mau husnul. Khotimah. Mata mau itu tos salat baca. Rek bobo baca 25 kali. Allahumma barik. Rahati maroi. Eta mah dahar. Ya Allah, ya Rabbi. Ya RT rek maot tahar heula. Atuh nu ngagotong teh meureun bareurateun. Allahumma barik lana fil mauti wa fi ma ba'dal maut. Jadi kudu ingat karena 17 Agustus. Salat 5 waktu. Lu korban main rebutan. Kudu ngajaga panca. Panca indra Pancasila. Dina maulid Nabi kena Pancasila. Wattaba'un nur. Nu kaopat Nabi mah dikandung teh teu karasanya. Ri ku ibuna teh ibuna namana Aminah ibuna teh Siti Aminah. Dibabarkeunana di Mekah. Di makam keunana mangga di mana? Erek di rawa. Ai Nabi di makam keunana di mana? Di Mekah. Di Madinah. Ramana teh Raden Abdullah. Ibuna Siti Aminah. Lahirna teh 12 Agus. Rabiul Awal RT ari mangga. Hanteum bae Agustusan sieun mah. Baheulana rada tibeubeut nyeuna cigana. Keur budakna salah adonan. Nyeuna di dapur mata ciga kompor sieun mah. Gitu nya nya. Adenya urang teh kudu ingat. Kudu ingat karena doa-doa. Ingat karena silsilah Nabi. Nah kita bugiatul mutasyidin. Saja mana apa silsilah Nabi. Kerbungah, kersusah bahagia. Muhammadun Abdullah Syaibatun Hasimun. Rek bahar towir, rek bahar ojan. Emang rek bahar naon? Bergahar. Emang yang barang dah. Ieu mah RT ka kana barang makan ge. Oh, tak itu lamun muludan mah nu penting mah dahar. Daek hadir. Dahar. Wattaba'un nur. Quran ini yang keempat orang yang memuliakan Nabi itu adalah orang yang ayeuna mengkaji, mempelajari Quran. Sabab Quran itu cahaya yang diturunkan kepada Nabi. Quran teh keur obat kabing, obat kasus, obat loba nuna nagih. Nunanya. Mun nagih. Kan teh sigana nu sok ngian nganyuk wae ka maemok sih mah. Jadi hidup ini harus dipelajari. Hidup ini dengan apa? Lamun urang maca Quran sahuruf diganti ku Allah 10 kebaik. Lamun aina pangalus-alusna jelema khairukum jeung Nabi nu pangalus-alusna umat kami, umat nu sok diajar baca Al-Qur'an, mengkaji Al-Qur'an, menterjemahkan Al-Qur'an. Quran teh bakal jadi sapa. Urang keur bingung, mentok wirid, mentok baca selawat, buru-buru namatkeun Al-Qur'an. Minimal maca Qur'an. Teu bisa maca
Teu bisa maca bismit. Lah. Teu bisa maca bismillah, maca ya. Sin. Ya Allah. Kok teu bisa tapi maca yasin. Itu panjang. Itu Masya Allah, ya RT luar biasa. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk Pak RT. Yang cai, dia cai Quran santri. Dia kan mah santri tahfidz khusus. Satu hari teh dua hari atau tilu hari tamat maca Quran. Itu cai khatam Quran. Dia buatan pesantren. Nyeri waos kumur-kumur ieu. Iya. Sumna teh muruluk we huntuna teh. Yang naik pangkat tina RT jadi RW manikeun 7 poin. Kada 8 poinna dikurebkeun. Cai opat. Ya, siboga pamajikan bawel mandian ku ieu. Isuk ke jengker mah. Mata urang teh nambah Quran teh wa innaka la'ala hulukin abi. Quran ahlak Nabi. Nabi teh ahlakna Quran. Nabi mah lembut teh kabojo ge ya Humairo, wahai bunga mawarku tercinta. Ece asok ku salaki disebut bunga mawar. Nah, oh, datu pantes. Pantes nage ece mah wahai bunga jawer kotoku tercinta. Mane tiga nunya keur bobogohan, yuk ipet hayang kieu ditahan, hayang itu dipalastikan. Eh, geus bunga budak kieu mah salaki nonton TV, pamajikan ngalewat perepet gitu. Ceuk salaki nate anjir kenal pot di kitu. Jadi apa weh mah babari hit? Babari hitut. Hilap lin babari hitut. Matak ngaji ge hayang hikmah. Hayang hikmah. Tak hitut teh guru naon? Ulaika humul muflihun. Iman ngagungkeun rasul, neraskeun perjuangan rasul, nu kaopat ngamalkeun isi Al-Qur'an. Maka Indonesia kalau waman syakaroha qayyada bi iqaliha sur ibnu ta'illah jalma nu syukur ka Allah kaya-kaya ngonci ka nikmatan da ieu teh urang teu syukur man tariq aman salaka tariqon ila ilmi langkah anda ini langkah surga amin ya Allah ya rabbal amin tak ngaji rutinan mah paksa walaupun harore diajar ti ayeuna teh nu dikhawatirkeun ku nabi nu dicintai ku nabi kade diajar wudu diajar bacaan salat nu penting nu bener diajar A Quran adan di Mekah adan teh mahal Allahu akbar Allahu akbar tuh gajina 300 juta adan cik RT adan cicing di sepengguin nah. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Dai mah adan paranti ngasukeun mayit kana liang lahar supaya mayit teu hudang deui Allahu Akbar Allahu Akbar Gila kene puasa mah Jojo-jojo kana takbiran Iman wadan teh huntuna tinggal tilu. Cinta Nabi, cinta Quran, Maulid Nabi, bangun malam. Kerek ke pengawean teh. Ditoha nginantu dirina lain hudang dibeuting ke cinta Nabi, Nabi mah sampai bengkak kakinya. Aina salat malam saking lamanya salat ditaros ku sahabat ya Rasulullah kenapa engkau selalu aina lama salat sampai bengkak kaki anda ini orang yang pertama masuk surga tapi kenapa sok sesepan aina ibadah karula teh di situ kaasup jalma syukur ka Allah itu Nabi hayu urang we pagawean teh ditoha minantu dinina gurader we kadu kere cek minantuna teh nukunut tema ku mitohana tema kuningina hapuh
Mun salat babi ngepet sian gitu. Ngaudangkeun sahur ge di urang mah ai mesin badan ai ngaudangkeun sahur yakin untungna tinggal 3. Maksudna teh salaur-saur, waktos parantos jam 3. Kadang awal jam 3 di Mekah ajengan kiai yang santri dihargai bahkan digaji oleh pemerintah kudu baleungar anu arusaha. Tak kuduna nu usaha teh pemerintah teh kudu ngagaji santri dan kiai. Tepuk tangan santri dan kiai. Pantes pareum oge. Jadi jerona gunting unggul. Ya gunting masuk kayak minum poek. Ya manu adan teh subuh. Ngawek mengawek mang. Atau nuhudang teh lain jelma bangkong racelang. Hai muludan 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 tiap tahun. Pakot ahya al-islam. Mulut teh kerna hiruk-hiruk agama. Islam. Itu. Khairun mimma yajma'un. Apa yang kita kumpulkan di dunia ini tidak ada apa-apanya dibandingkan keagungan baginda Nabi besar Muhammad. Mau berkah usaha, mau berkah rumah, mau berkah lainnya non wai fasilitas, lamun teu dipake ngagungkeun baginda Nabi besar Muhammad. Wajar ka kiai nu deket mere sarung lamun muludan BHS. Kajengan teh BHS. Ajengan nu deket bere BHS si Jewang. Takun usaha teh. Ajengan dibere sarung urut nu mamet. Pake sholat subuh teh ngajung jurigan. Bukan soalnya Ustaz Ju. Jujur. Kok Ustaz jemput juri. Ini salari dia teh di mana mah lo banu nagih hingga apa. Wajah-wajah bos dari beteng-beteng bereun. Entah di alam dunia mah ulah cover, ulah kos limus hirup. Limus apa limus? Limus panah elecin warna mah sengit. Ay pas dibukanya hasem nyara mata. Tak ulah kos limus ibadah teh. Warna halus datang salaki para rawu. Muludan salaleungit datang salaki teh. Kaonangan lipen hejau, gamis hejau, kerudung hejau, senah hejau, tas hejau ngabring teh tiga lonok sia. Datang salaki daster nyenglet hiji, hutang pargat. Kita utah-utahan pariksa ke puskesuan teh kang kunaon corona lain karacunan kelek pamajikan. Tak pamajikan teh kudu loba dikenyot. Dikendalikeun nafsuna ngan we kenyot wae. Ieu mah RT teh kieu aya. Baheulana lainna digawir jeung mah cek. Utang salawatan, kolokok, ngotoan. Selfie we terus ya maot ge jadi selfie we terus. Tak seutik masang status tingali Quran, lain masang we status batur. Ngome tasbih ka bubuk ka tasbih nu kieu, bae teu wiridan oge. Lain maneh kalah ka mamawa teh HP we terus. Salaki gering urus, ta eta teh muludan nu kitu. Masalah ki gering kalah ka dipotoan jepret. Status ke nuju ngagi bering. Saya kenap deh koin. Awewe edan siya. Utapakna siya muludan teh. Tak generasi santri. NKRI. Santri akang nu kuliah nu SMP nu SMK kunaon kudu jadi ayeuna kiai, kudu jadi TNI, kudu jadi polisi, kudu jadi pengusaha, petani sukses, peternak sukses, karena udah saatnya santri kudu jadi bupati, santri kudu jadi pejabat, karena Indonesia membutuhkan akhlak santri. Ini para santri, tepuk tangan untuk santri. Begitu jadi santri. Santren keun budak teh. Dan akang gratis, kudu mayar. Komo RT mama santren gratis bisa. Sok buka ya HP, buka heula. Kurang foto duaan.
selfie atau ya, cuma selfie. Oh, jeung parung deui. Gempur kumaha. Ulah mah elo moto eta eh, mah tuh cangkir dipoto. Iya ka dieu. Ada yang nge selfie. Tok. Foto. Mana itu foto rana kada bisa. Oh, mana mana cik. Iya ka dieu tah. Foto. Oh, baik lah kumaha. Itu kata turun nih cacing wadi dia. Nya nggak sedaya syukur si urang iman. Kan iya jalan dari kemana itu? Kesalaman lah. Iya, itu butuh alih neke air. Bang balik-balik dengan dia sih. Alhamdulillah. Jadi maulid. Terus nyangan di naon itu. Oh, senang. Senang lah di mana ya TRT. Amin. Tepuk tangan untuk Pak RT. Wa robbatu bisil khairi khairin wa amal dirin yazin wa yufas malam. Itulah santri. Tepuk tangan untuk Ketalar Alfia. Maka ada lagu di YouTube judulnya Anak Kecil Cinta Nabi. Anak umur 6 tahun, putra Akang, Nusanesta santri, nu katalar ujurumia, nu katalar sina tampil dina ayeuna solawan. Maka jadi setiap hari membangun pondok yang ada di pondok Rodotul Ulum Aina pusat di Cianjuang, Rodotul Ulum 2 nanti ada yang sudah 2 tahun di Subang, Rodotul Ulum 3 nanti ada di Ciamis. Jadi anu Aina terus berjalan namanya 2. Engke 1 2024 ngadamel nu di Ciamis di Cisada. Mudah-mudahan doakeun sing aya rezeki kanggo pembangunan pesantren. Amin. Ieu kalender 2024. Anu bade sedekah mangga ditukeur sarang kanggo semen. Karena semen, semen teh kan harga nanti 70-80 ribu nya. Nah itu mah sabar awe kumaha eceung. Anu sodako berarti panjang umur. Anu pedit, balik ti dia ngaradak ngap mau atau eceung. Sebab anu pedit mah sok tereh kok. Kokin eceung. Kenaon boga usaha, kenaon imah gede, ari mere duit keur muludan nang 2000. Eta teh teu halus kitu teh. Anu kudu dimulyakeun di lembur, pasekna lembur. Siapa adalah santri. Tepuk tangan untuk santri. Jadi pilihan Allah itu pilihan Allah. Insya Allah. Insya Allah. Nurul Mustofa ya, Nurul Mustofa. Cahaya baginda Nabi besar Muhammad. Ini sengaja saya bikin supaya jadi motivasi untuk santri. Karena saya pecinta santri, khodam santri. Tepuk tangan untuk santri. Tepuk tangan. Oh. Anu bade siapkeun artosna anu bade sodako. Cayina sing janten landong nya. Tepuk tangan sadaya. Nurul Mustofa. Turutan bareng. Mala'al akwan. Mala'al Habibi selawat sadayana Nurul Mustofa. Musiknya diangkat kan Nurul Mustofa. Walaupun musiknya diangkat malahan aku tepuk tangan santri. Sing my
diri memenang kurang manjada wajada manjada insya Allah dengan salawat dengan menghidmat kepada ulama akan menyenangkan jiwa dan raga. Tepuk tangan Nurul Bos. Ayo mana suara perempuan yang di dalam masjid santriwati malahan akuan. Berkat dunia akhirat. Allah itu sangat mulia. Allah sangat mulia memuliakan pada hambanya yaitu baginda Nabi besar Muhammad. Nabi Muhammad cinta umatnya. Walaupun kita tidak pernah melihat Nabi, tidak pernah melihat cara ibadah Nabi, tapi dengan bersalawat, dengan cinta kepada Nabi, maka insya Allah dengan salawat akan mendapat syafaat Nabi. Akan sepanjang masa senang dunia akhirat. Al-Mustafa Nurul. Mana suara santri yang keras salawat. Mana Habibi Muhammad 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 rusak. Banyak sandiwara untuk rakyat, demi rakyat, tapi jauh daripada manfaat. Oleh karena itu, semoga dengan salawat, dengan maulid, Indonesia subur makmur rajinawi. Indonesia jauh dari musibah, semua rizkinya barokah. Nur Mustafa. Muhammad Ghairin lagu kedua lagu Nahdlatul Ulama Wa Asli Lidzalimin. Tepuk tangan untuk NU. Tapi suaranya harus keras semuanya. Santri itu Subhanul Yaum Rizalugat. Pemuda masa ini adalah pemuda harapan bangsa dan harapan orang tua. Jangan lembek, jangan banyak tidur. Semangat untuk menghafal. Tepuk tangan untuk santri. Hopjang sedaten. Anu sodako sing dipasian gedong di surga. Anu te sodako temawan dia. Memang pedih cerita. Semangat. Allahumma salli. Mana tangannya, angkat tangannya, angkat tangan dua-duanya, angkat tangannya. Wa asli wali bin talibin. Mana santriwati yang di masjid? La bin baini hinsalibin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayo semangat semuanya. Berkah maulid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asli lintalibin bintalibin. Yang keras suaranya. Wa adlina bintainihim sa'imin wa ala alihi.
nurani sada Nabi dan juga para wali. Harus dalam hati nurani kita, cinta Nabi, cinta wali. Tumbuhkan rasa cinta ini sejak dini. Cinta para kiai, cinta kepada kiai kita, ajakan kita, maka akan terbiasaan. Jadi kebiasaan tertanam dalam hati karena dididik di masa dini. Itulah pendidikan Nabi Muhammad. Semangat. Ya Allah, ya Allah, jadikan maulid ini bukan hanya tontonan tapi tuntunan agar kami semakin rajin sholat berjamaah. Jadikan ya Allah maulid ini agar masyarakat rajin ngaji rutinan berjamaah. Lahir batin akan sehat, hidup selalu semangat dengan berkah sholawat penuh nikmat. Jauhkan kita dari azab dan laknat, bahagia dunia dan akhirat. Mana suaranya yang keras? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Santriwati yang di dalam, suaranya yang keras ya kita Nabi. Wa tundukkan kepala kita. Baca nanti syair Abu Nawas. Bila dilaskurin kudos ahla, wala aku ala nabijani. Kita ini orang yang banyak dosa, tidak ada apa-apanya. Bahkan kita ini orang yang banyak dosa, bukan ahli surga, tapi tekiat nandangan surga neraka. Surah Abu Nawas, wa umuri nanti sulfi kuliyawmin, wa nanti zaidun kaibah timam. Umur kurang, tebegin naun kurangan. Dosa! Begin amahan. Sugan, ku berkah maulid agungna Rasul. Sok sanaos urang jadi doraka, sing jadi jalmi anu husnul khotimah. Tundukkeun mata, tundukkeun kepala, tundukkeun kepala, emun teu dosa ka indung ka bapa. Dibekelan jang urang teh. Tundukkeun tangluak lieuk. Urang teh dibere jajan, dibekelan, dibere beas, dibere sarupa. Mun urang masih keneh sok nipu kolot, sok ngabohong ka kolot. Teu ajen ka guru, teu ajen ka kolot. Moal beunang berkah hirup lamun urang sebagai anak goreng ka indung bapa. Dina kitab Tamil Qofidin, budak anu goreng ka indung bapa bakal ngalaman doyikun ma'ais kahirupan anu rupak dunia sareng akhirat. Nabi dikantunkeun ku ramana, teu aya ibu teu lama aya lama, tapi Islam menyeruruh seluruh dunia. Berkah apa? Berkah ayeuna cintanya Allah kepada Nabi besar Muhammad. Diurus nage urang mah ku jelema, Nabi mah langsung ku Allah, langsung ku para malaikat. Namun jelema geus menang kehendak Allah, geus menang cintana Allah, saha wae ge mah bisa aya ngalawan. Nuksana jan eta jelema doraka. Arih nafsaka minat takbir. Kade urang kudu rileks. Urang hayang hak batur, ulah hayang panas ku rizki batur, ayah urang hayang kana bagian batur. Sebab kurang cantang tuh milik batur tapi milik kurang. Sebab jalma matus kagungan bagian masing-masing. Urah urang taubat ka Allah. Tubu ilallahi taubatan nasu. Allahumma rasukna taubatan nasu haqoblan maut. Gusti Rizkian abdi sadaya tiasa taubat anu salalesna. Samemeh abdi ayeuna maot. Di bayunan urang telin harta, di bayunan urang telin jabatan. Tapi al mautu babu di payun urang teh kematian. Tirah urang rek tobat ka Allah mun teu ayeuna. Bisi dibere udur, peringatan ti Allah bisi ka buru maot. Bisi dibere harta, ujian ti Allah. Bisi dibere pangkat, ujian ti Allah. Bisi teu pernah di Jakarta, bisi teu pernah dijariahkeun. Tunggu, semua yang kita miliki akan dipertanyakan oleh Allah. Ilahi ilas tunil firdausia.
sepuh abdi sadaya terus atur ke alam. Abdi diajar biasa minda maka saya nu aya sipanjang Yuswa nu daya tepatkan di raudatan bintia di jannah sadaya na Gusti nutus kantunkan keberkah maulid Nabi sing kengeng rido Gusti sing dicapkan di alam kuburna. Mahat abdi, ayah kesempatan kamu tobat jatuh jalan salamat dunia. Buktina hajatina, buktina hajatina. Ya dafi'an baliyah, ya muhillal muskilat, ya syafi'an amrat, ya arhamar rahimin. Muhammadun sayyidu kaunaini wassakalat bal fariqaini min abdi amin abdi mu'ajat wal habibu alladhi turja syafa'atu bi kulli halin Allah ya Allah inna turu iwan alimin al-fitani Allah ya tibi ibadi wa afirah liwalahu fida rajatil afirah. Mudah-mudahan disadainya sing diangkat darajat dunia sing goreng tetia salami kubagi enjing badai kecibidai ayah cara pagi sang ayahnya kakarawang wakil sadainya sing salamat dunia akhirat akang sing salamat dunia akhirat tekedasa salaman gebios sami eta ge teu salam oge meunang barokah daripada pasedak-sedak ayeuna senal abdi pegat. Dina pasedak-sedak daripada eka tincak mending oge salam dari jauh tapi itu menjadi barokah insya Allah. Itulah santri yang beradab insya Allah. Mudah-mudahan sadayana sing barokah dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengarkan peratusan kesalahan para jemaah yang masih kini berlanjut karena tim kalender sedang disawat mana. Semangatnya dengan terangan Pak Panggung. Saya ini pengintan kesalahan para jemaah anu masih kini berlanjut karena kalender sinar minyak wangina. Semangatnya dengan terangan Pak Panggung. Atur. Atur penjajah perlah ke kersana Al-Mukarram anu parantosnya dugi ke Al-Mahuna. Hadirin wa hadirat rahimakumullah, sate acan bubar ye acara mangga urang pungkas ku doa ka kersana. Oh mohon atuh paling inten dokter akhirna mangga urang pungkas deui acara. Alhamdulillah acara dikawi deui ka reueun deui ka akhir para sareng cerkasan mangga urang kitu bae acara ku sami-sami maos alhamdulillah rabbil alamin.